Jangan panyalakeun ieu ya, rokok korek ah, teh ieu. Beneran nih mah korek nang. Mana panyalakeun hui. Ah, boga oleh-oleh buat kamu besok, mau nggak? Apa? Dari Tasik. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Survei membuktikan, barudak urang boga oleh-oleh jang si Neng. Sedap teu? Apa? 1, 2, 3. Kanyut. Ihui. Ih, ui Cilembu. Tuh, ui Cilembu. Manis ya Neng, ieu mah Neng kareueut ya, asli. Tapi nanya ayo hui di Tangerang make pahit aneh abi mah. Hui di Tangerang make pahit aneh. Apaan hui di Tangerang mah Neng eta teh make bahan baku model paria nu kararitu. Ayo, ieu mah asli, asli hui Tasik, Garut, Cilembu kararieu tuh. Jadi ieu mah hui hui. Emang ari Tasik oleh-olehna huinya. Nyapan istri kabeukena hui kan istri teh kieu Neng upami aa jauh. Kadang mun aa jauh di bahanan hui mah kadang hui teh sok seep diasup-asupkeun kieu. Asli guys, di Tangerang mah abi beli setiap beli hui can pernah bener pahit wae. Abi mah barudak favorit upami misalkan ti Garut atawa ti Tasik osok nyimpak teh nu kieu we hui. Sok hitutnya. Nyari hitut hui mah emang geunaheun Neng ngan teu bau hui mah. Ngan kumaha sadana? Dem ya gitu. Brok wae itu. Asli na hui. Hui mah. Neng ge cobaan. Neng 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 ana sok hitut sabaraha kali sapoe? Duka datar hitut. Meureun ka rumah sakit aya Neng mah. Nya teuing atuh da teu merhatikeun. Aya modol osok. Kadang sekali, kadang 2 hari sekali. Oh, amun modol 2 kali sehari. 2 hari sekali. 2 hari sekali modol. Heeh. Tapi bijil. Nya bijil atuh. Oh, berarti alus normal keneh. Emang kudu kumaha tuh? Nanti kan anu alus mah modol teh sapoe teh ya 7 kali. Asu eta mah. Nah, makan obat diet. Ka Hitachi, thank you. Neng, besok ke Bandung ngange acuk naon? Aku tangan panjang kayak blazer gitu. Oh, ke bawah pakai celana lepis. Ih, warnanya mau warna apa? Ntar rasa main. Aku atasnya krem, bawahnya hitam. Doanya arek dagangannya anjing. Anjing. Entong ngiring mah di buminya. Miring gitu teteh. Mau ada mau biar oge kan mah opatan urang mah. Ya emangnya kudu sabaraha orang. Pan mereka jemput si Umi. Man si Umi aya mobil. Ih, si koplok mah nyawa tebegugeun. Jalan raya mah. Sok nubruk weh batako. Emang teu bisa nya ka jalan raya? Maksudna si Umi mah nya hayang dijemput cenah. Mending bawa si teteh. Nya iku mah anjing we. Teteh mending ngiring cek abi mah da. Kamu masuk lieur. Teteh mending ngiring da cek abi mah da. Kaceng ya. Seri. Nya maksudna ngiring anjing. Ada tuh diajak wah. Nya maksudna lain teu ajak nya aing. Ajak. Ka bang Wah, diajak wae. Nya maksudna amun Apa ya sama diajak teh Berlin. Ye, ku nya maksudna wios dicanak. Wios. Ngiring. Mungkin dagangnya jadi opatan meureun ditu. Kan biasanya suka ada di ruang tamu. So, kerek alasan naon? Ai kana dagang mah urang mah ya euy tara mah moal nu jadi keluarga mun usaha. Lamun misalkan aya dag kecuali mun ulin tak kitu Neng. Kan isuk mah beda deui ana da dagang eta mah jualan. Mungkin aya Umi jeung jeung Abi jadi teteh anu kolot. Sanes maksadna kitu, maksadna ye, malain maksadna kitu kan urang mah kahiji boga budak dua, nu hiji meureunan umur 5 tahun, nu hiji umur kelas SD amun digugubug teh kan lain maksadna ku ieu nya urang pan dagang. Nya kan tiasa dititipkeun heula. Titip heula ka terang alimeus sok hayang ngilu, oh ngilu wae putra abi mah. Nya kan dae we cana. Ai si Dede di di PAP kemana sih Dede? Hah? Hah? Kemana namun? Ieu si teteh teh tong cenah di imah wae atuh da ajak liburan ke jalan-jalan. Nya hayu kan Neng ngajak ka mana janji sia ka ngajak ka mana? Ajak ka duka. Hah? Heeh. Nya hayu atuh. Terus abis lebaran pan? Abis lebaran. Dan nanggung atuh sok. Ayeuna ayeuna mah. Abis lebaran berarti lebaran teh tinggal 6 hari dinya. 5 lebaran tanggal 6. Katanya mau ke Bandung nyusulin ayah. Oh, teh ayang sehat teh? Enggak ini. Yang cerita rokok sih aku nih. Lebaran teh tanggal 6. Tapi enggak. Tapi emang aya kedah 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 naik Nah, halilintar. Kamu jadi asisten Mang Aye, anu jadi beda. Ini maca typing Mang Ayek cenah jadi we kabaca. Iya, jadi asa jadi beda kamu main mah. Tapi urang naik halilintarnya. Nu kumaha halilintar teh? Anu kieu, mana sih HP teh? Ombak banyu. Bukan. Kumaha? Nah. Makasih kapan? Nu kumaha? Ini nih. Halilintar teh kumaha? Man. Coba. Sayang besok ke dari Cianjur mau bawain oleh-oleh apa buat si Neng Yeni? Cianjur mah apa tuh? Cianjur mah paling. Ya ntar Paling kamu tahu. sehat alhamdulillah teh ayeuna. Ya ntar aku Nanti bawa. naik Ih, mit amit aing teh sudi naik. Lo nggak mau harus. Dah, embung jantung aing mah teh bejan. Tinggal di hulu danau. Ah, mau. Ih, Kudu. Oke. Mau nggak? Ah, gak mau ah. Kenapa? Olap, Neng, apa sok olap? Enggak. Ih. Oh, enggak ada, kamu mah orang kota atau mah kamu mah sering naik nu kitu. Enggak apa-apa, ayo. Daripada naik nu kitu mending neng emplat-empladan kanyut aa. Ya udah naik ini. Mana? Ih, kali dia. Dah tuh kadupan mah naik nu kieu nyarek naon deui. Macelang neng, paus anu kitu teh sok aya kajadian. Pan aya sapupu ngaman. Ye, mending kene mending kene guyang we hungkul tong tuak tai karena itu macelang embung teh. Ah. Mau ini, ayo tes nyali. Kamu berani ya? Panjangnya lebih-lebih dari tower tapi. Koplok atau juga gatrik. Naon eta? Tarik mah. Oh. Yang mana? Seria. Jangan harus naik. Wanita. Varia. Histeria. Oh, histeria, histeria. Histeria. Ayo mau nggak? Kan Dupan mah emang tempatnya yang gitu. Tapi kolam renangnya aya. Ada. Nya hayu we ngan apa mau naik tuh gitu paling kayak jeung si Terus naik naik ngojai gitu. Nya ngojai hungkul mah ulin budak, budak itu kan burung. Ini kieu we ama. Tes mental. Ya, sebab ya. Lamun arek jadi walid kudu dites mental heula. Ye, neng nu kitu mah urang tiba heula ge takut ketinggian, ama tiba heula ge. Ih, asli. Ai karena ketinggian takut, ari kana awewe teu takut. Nya nya maksana ai awewe makan urang teh meureun cek paribasana neng ai awewe mah sanu sieun ku awewe. Kakak. Anjing eta aya kakek Sugiono MVP nomor 1 koplok. Iya dong, itu koko aku. Korobet. Sok sia mulai awas. Ya ini naonna. Nepi ka budaknya. Mau nggak? Oh ya udah ntar dikabarin itu nya. Kita tes mental. Jam sabaraha maksudna, maksudna jalan jam sabaraha maksudna tanggal sabaraha mun ke kuah bisa diieukeun lah, direncanakeun heula kamuna. Oke, siap. Tapi bawa si Uminya bertiganya. Ayo sama si Umi. Heeh. Jadi Udah tetep aja guys, tetep aja win euy, win runtuh koplok. Winnya runtuhin guys. Enggak sayang, ini win mah. Tumben di imah wae kerek balik. Rek mulang, abi nembe mulang, alhamdulillah. Tadi mun jeung Neng rame pisan Neng aget. Ah, ciga-ciga anak ucing. Sumpah ih aing mah Olina tadi pan narutup weekend bengkel. Iya, atuh jeung si Iki teh ganti oli heula. Oli oli mesin can ditempo terus oli naon teh oli personal oli naon teh perseteling naon gitu teh. Emang ganti oli sabaraha bulan sekali sih? Aing setahun sekali. Nah, abi geus kudu ganti oli padahal karek kamari. Neng neng oli nu neng tos digentos. Acan eta. Sane anu nu kamu. Nya acan. Asli. Heeh. Garing. Garing. Besok. Teteh. Nah, teh ku teh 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 koplok, teh teh kumaha. Bisa gitu. Nya maksudna oli mah, oh, oli nu sipik. Alhamdulillah sehat, ah. Teh kapan ke Tangerang? Pengen foto aing karek balik ke Tangerang. Asli di Cianjur ieu. Nya di Cianjur. Besok jam sabaraha serius? Adena. Iya jam 10. Maksudnya nyampe nyampe nah nyampe jam sabaraha? Jam 12 12.30 ge udah nyampe. Eh Berlin mah mawana satset bos. Iya, maksudnya rek pan ngelepnya jam 9 eta kamu rek diem heula di mana? Aku tuh pengen nyari pila, nunggu kabar dari temen heula. Pila. Si mama sehat nih. Sehat. Alhamdulillah, atuh sing terasna sehatnya. Age engke can aya waktos amang ka Cianjur, mudah-mudahan lah aya waktosnya yang silaturahmi jeung si mama. Nya sok atuh pan anak Cianjur tuh banyak yang ngefans. Nya kan di dieu tetangga abi nanya ke neng, nanya ke neng, neng Eli, neng Eli cek abi teh da moal mungkin atuh amang ka dieu mah ka kampung cek abi teh da anjeunna mah orang kota keun bae we cek abi teh kitu. Abi orang gunung. Sami abi ke orang dieu, orang lembur. Agun. Neng bobo atuh tos wengi. Bade. Tabu sabaraha? Tabu 2. Heeh. Ate bi teh Geus eleh. Di mana bi teh ate Tasik teh yang buru-buru nepi ngagualer. Ai pas ai ti Tasik yang buru-buru nepi ka dieu yang istirahat teh ai pas dugi ka bumi nempo HP kalah hayang nge-live ieu kangen ka barudak. Oh, jadi ente kangen ka abi. Nya intina kan IG barudak geus dulu-dulu urang keneh kan ieu teh sarua dulu neng keneh bener engke teh mun nikah teh mun barudak teh ngarilu kabeh na futsal teh jadi men. Pengen nanggap itu abi mah nggak mau futsal. Nanggap naon? Persib. Hah? Persib. Mwah. Nanggap Persib. Lah nanggap Persib, nanggap Persib ai kamari konvoy Persib teu ngiring. Hayang ka Ciro abi mah bogoh. Segala we. Ayang nun ayang. Abi teu penak jeung De Asmi ge, jeung ayang teu penak da ieu rame pisan atuh. Ya ayang di Bandung ya. Nya teh ayang hiji deui sugan teh teu rame kitu neng sia matat pisan age asup teu bisa. Oh tadi emang rame. Huh atuh neng age apa rame pisan cek age. Eh panya teh acara biasa wae. Nya acara biasa yang menan itu. Bangun mana ronton dina story story.